selalu mentauhidkan Allah, ulama-ulama sufi. Wa ajma'u ala umdatat tariqi al-iksar min dzikrillahi azza wa jalla. Sangreng parantos sepakat, sudah ijma, sudah sepakat ala anna umdatat tariqi, karena sanya na tihang na toriko, tiangnya toriko al-iksaru, yaitu memperbanyak min dzikrillahi azza wa jalla, tina eling ka Allah anu maha mulia anu maha agung. Eling ka Allah anu maha mulia anu maha agung. Maka henteu meleset tina Al-Qur'an, tidak menjauhkan Al-Qur'an, bahkan mengokohkan mengikuti Al-Qur'an dan hadis Rasul. Di mana dasarnya Al-Qur'an? Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Jalma-jalma nu iman kudu areling anjeun ka Allah, kalayan eling sa loba-loba na akasira. Maka eling pandangan secara yang diucapkan berbagai macam penemuan. Ada rifaiyah, ada torikoh sajiliyah, ada syatoriyah, ada kholwatiyah, tapi tetap kalimahnya la ilaha. Ada yang 100, ada yang 300, ada yang 165, yaitu qadiriyah. Itu peletakan pertama untuk mubtadi. La ilaha illallah lebih bagus, karena Al-Qur'an pun memberi rukhsah, silahkan sebanyak-banyaknya. Banyak secara menurut Anda, menurut kita 165 itu bukan kita menganggap banyak sebanyak-banyaknya itu, karena untuk mensiasati supaya kita menjadi karakter ucapan kita dalam la ilaha illallah minimal 165, maksimal sebanyak-banyaknya lebih bagus menurut kemampuan, daya dan upaya kita. Itulah dzikron katsira. Maka menurut Syekh Wahab Asy-Syarani di sini al-iksaru min dzikrillahi azza wa jalla, yaitu dengan memperbanyak dari ingat kepada Allah azza wa jalla. Hatta la yakunal muridi suglun illa bihi wahdah, sehingga tidak ada bagi murid pekerjaan yang menjadikan pekerjaan yang sangat fundamental ataupun sangat substansi bagi lisan mereka, bagi ucapan mereka, yaitu illa bihi wahdah, kecuali dengan zikir kepada Allah yang Maha Satu, dengan memperbanyak ingatan kepada Allah. Wa ma adina fihi, dan mereka tidak mengizinkan fihi dalam berzikir yang tidak disertai rasa kumereb ke Allah, maka sebelum dia memberikan kepada muridat, orang-orang yang berkehendak, laki-laki ataupun perempuan, maka sang mursyid itu kadang-kadang dengan intisabnya Allah bukakan, dengan keterbukaan mata basirohnya, mata hatinya, sang mursyid itu melihat ini orang kalau dikasih talqin begini, mungkin itu ada dalam firasat Saihul Mursyid ataupun murabbi ruhina. Cuma beliau itu diberi lagi oleh Allah seakan-akan inspirasi ilham dari Allah untuk menyelamatkan ucapan yang diucapkannya dan menyelamatkan ruh hatinya itu, maka berbagai cara dalam thariqah mereka. Itu adalah hakikatnya yang Allah berikan wilayah prerogatif sang murabbinya, sang mursyidnya. Maka di sini yang pertama, wa ajma'u ala annahu la yambagi li syai'in ayyulakkina al murida at-talqinas suluk. Kadang-kadang di sini sepakat para ulama-ulama, para syekh, wa ajma'u, dan sepakat ala annahu, karena
sanyanya tingkah jeung laku atau kalakuan jeung tingkah layam bagi tidak perlu lisaihin bagi seorang syekh ayyulakina mentalkinkan al murida untuk murid bagi murid at-talqina as-suluki yaitu talqin suluk tidak dikasihkan yang mayoritas itu yaitu ditalkinnya secara tabaruk. Naonnya kumaha? Nah, itu adalah rahasianya. Karena apa? Kadang-kadang sang syekh melihat dengan ainul basirohnya seakan-akan ini yang datang, ini wa ajma'u kadang-kadang walidzalika dan karena walidzalikal muridi dan karena eta murid anu nyuhunkeun atanapi nu bade ditalkin eta teh naon alaqatun masih terliputi terkokohkan dengan selain Allah dunyawiyatun yang dikatakan dunyawiyatun perspektif toriko perspektif tasawuf itu selain Allah kaya ningka sohorna eta nu diaji idamna kaistimewaanana karomahna dan sebagainya masih menghantui dalam jiwanya maka itu masih alaqatud dunyawiyatun masih dalam buayan urusan selain Allah itu aja. Nah, itu kadang-kadang bagaimana? Tapi bagaimana Syekhul Mursyid yang kita datangi semua orang dari A sampai Z dikasih setiap minta lalu diberi suruh dan dipermudah lagi disuruh wudu dan tinggal ditalkin. Nah, itu karena itu apa? Kemakrifatannya sudah mendahului dalam ruh nur beliau para kekasih Allah yang untuk mengistihbabkan muridin-muridatnya untuk meringankan muridnya. Bahkan bagi mereka itu adalah beban yang luar biasa dihadapkan kepada Allah. Walaupun ini tahu ini, tapi mereka tetap untuk menyampaikan murid ini supaya sampai kepada Allah. Nah, itulah ada kan makrifat itu ada yang inqobadu, ada yang inbasatu. Nah, tingkat itu kadang-kadang terjadi, tapi tetap kadang-kadang Syekhul Mursyid pun juga kadang-kadang ada yang jangan dulu kita jauh-jauh, jangan dulu ya tunggu 5 hari ataupun 3 hari. Itu ada. Itu bukan tidak diterima, tapi untuk cara memproses rahasia beliau itu bukan tidak diterima, bahkan justru kita harus senang udah di daun urang waktu itu juga. Nah, tapi kadang-kadang karena sudah alaqoh di sininya kuat, karena ingin selalu menang, maka udah kadang-kadang tidak datang. Kadang-kadang disuruh tunggu 3 jam nanti ya maghrib misalnya, dia tidak sabar langsung pulang aja misalnya kemana dan ataupun apa dan keadaan dia itu kadang-kadang tidak berapa. Itu adalah orang yang belum siap dalam logikanya, masih ke selain Tuhan gitu. Lalu diarahkan untuk menghadap kepada Tuhan. Maka kahlani alul qauli kai tarahu. Maka tatkala kita datang kepada Syekhul Mursyid, maka copotlah baju kebesaran kita dan tanggalkan yang dipijak oleh kita, maka waqat tator bil qalbi, dan pejamkan mata hati kita, maka tembuskan bahwa kita sudah akan dihantarkan akan menuju ke hadirat Allah yang maha tak terhingga. Itu la ilaha itu kalau istilah dalam suluk. Kalau dalam suluk, maka karena kunaon lamun masih didinya, maka kalau kita lihat karena li'annahu ya'riduhu, kalau para syekhnya seakan-akan datang ini terima, oh iya, walaupun bebannya nanti akan begini, tapi sang syekh tetap misalnya menalkinkan, ya kasihkan ini,
Padahal sesungguhnya dengan keadaan talqin suluk yang dikasihkan kepada seorang itu, ya'riduhu, dikasihkan, disodorkan, cur bahasa usuna mah, hu kaeta jalma, kaeta murid, kaeta jalmi anu hoyong ngengingkeun suluk, ditalkinkeun bizalika ku eta talkin, lalu dibawa dihantarkan ke suluk biasana saur ulama ieu naon lil hianati, akan muncul dalam jawabnya mengkhianati. Bakal muncul ngahianat sabab dia tidak paham, rahasia yang sangat rahasianya, sedangkan saya untuk menyampaikan dia kepada hadirat Allah dengan caranya begini. Kadang-kadang dibikin bingung kumaha gitu. Tah orang kalau sudah memerankan pikirnya dan dikirnya ke arah sana, tatkala dia sedang berjalan dalam thariqah secara tabarruk, maka dia sudah akan mendapatkan bimbingan suluknya. Hakikatnya suluk yaitu nyukcuk nepi ka Allah. Tarjun najata walam tasluk masalikaha, inna sapinata walam yajri alal yabisi. Anjeun miharep salamet tapi henteu nyukcurukna, rek kumaha bisa parahu lempang di daratan. Maka tatkala berlabuh, tatkala dibawa kana lautan, thariqal mustaqim, thariqa minallahi rabbil alamin, ruhnya ditata. Nah, gitu pangintennya diantawisna lamun diperinci hiji-hiji, maka mudah-mudahan al mukarram di desok digutah katih kali itu kadi termasuk para pangersa pahaji nanang di dieu berjalan hot laon manakiban sanes tiasa abdi sami ngarobitohkeun, pangersa sami ngarobitohkeun ka Syekh Abdullah sami. Terus mudah-mudahan ieu khotaman ieu manakiban kalayan biasana sok lamun kalersan pribados misalnya ka mana da ilmu tos nyampak sekarang mangga sok aya pangarsa jangan lu sok dibuka ku saha wae eta naon berupi hataman itu lamun dibucatkeun secara rahasiana untuk belajar suluk. Mudah-mudahan suluk ieu awin suluk. Karena tidak akan sampai tanpa suluk. Kalau dengan itu hanya tabaruk saja, biasa tabaruk saja. Kalau tabaruk itu kumaha anu sang muridnya begini. Ieu teh henteu dibucatkeun secara umum. Tapi kalau suluk memang kadang-kadang dia akan mengerti ataupun tidak. Yang jelas dibawa untuk menuju hadirat Allah. Mudah-mudahan. Contoh Musa jeung Hidirna dina suluk kubro nu muntahina, da memang pantes Musa henteu kaharti kana sikap tabiat Hidirna, sabab Hidir makom dina hakikatna ku Allah dibukakeun hikmah rahasia kebenaranana, tapi Musa diutus ku Allah keur ngadugikeun hukum syariatna, bari Allah tetep teras nuntunuyun ngalangkungan Hidir rahasia tapi hakikatna Allah nyalira. Akhirna mah Musa ge dianggap teu nepi, padahal Nabi Musa terbuka hijab dugi ka wa kallamallahu Musa taklima. Itu eta ukuran Nabi. Berarti ti Nabi ge tos kaya diisarohkeun aya pendakian tarbiyah itu. Itu diantawisna. Nah, terus naon deui kadituna. Itu suluk. Maka seorang syekh yang menalkin suluk dengan kehati-hatian, yang dalam waktu itu ma'rifatnya ku Allah dibukakeun ma'rifat rasa sieun isin mung ku Allah nyalira. Tatkala seorang syekh dibukakan sampai ma'rifatna dina hartos ma'rifat anu kadituna sagala-galana
tos diudar etos kaudar anu akhirna sang syekh tetap menalkinkan walaupun dia tahu ini latar belakang begini, ini begini, ini begini. Tapi kan tugasnya hanya untuk menghantarkan. Dan ini semua adalah karena semuanya sang syekh waktu itu adalah sedang merasakan merasakan pana sifat sampai pana pidat. Maka bagi dia tidak ada tirai. Kualitas sang syekh nukitu namina akan menghantarkan sampai ke lahutiah. Alhamdulillah ulang dipasihan guru anu ku Allah parantos sampurna tina panana sehingga anjeunna menduduki makom bako sehingga makom berkekalan dalam lautan ruhna lautan jiwana makrifat ka Allah bihaqi la ilaha illallah. Ini akan sulit diterjemahkan ku akal tapi dirasa gitu diantar. Contoh kapungkur orang-orang sahabat Nabi tatkala dia Fathu Mekah, putuh terbuka Mekah menjadi kemenangan bagi umat muslimin, maka ada yang benar-benar apa yang disabdakan Rasulullah yang difirmankan Allah menjadi melekat dalam ruh dan jiwanya, maka dia muncul ta'adub, etika tata kerama kepada Nabi. Nah, itulah. Ada yang hanya pandai dalam logika, dalam ucapan, tapi tidak muncul etika di hadapan Nabi. Seperti diantaranya sebagian yang dikatakan mengikuti Nabi. Tatkala Kangjeng Nabi akan membagikan ghanimah waktu itu sesudah karena waktu pembukaan Fathu Mekah itu adalah terjadi perang Hunain juga, maka Nabi Muhammad SAW dituduh tidak adil oleh orang yang ikut dalam kelompok Kangjeng Nabi secara dohir ikut. Ya Muhammad, masa enggak adil? Adilkanlah yang benar membagi ghanimah ini. Itu siapa? Maka Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, para sahabat yang dekat dalam arti ruhnya, dekat dalam arti jiwanya, merasa tersinggung dengan perilaku sahabat seperti itu. Siapa dia? Dzul Huwaisirah. Maka Nabi bersabda, iya, itu pintar-pintar baca Quran, tapi hanya dalam mulutnya, tidak melewati tenggorokannya, tidak tembus dalam hatinya, maka hanya untuk seakan-akan memperlihatkan kehebatan dirinya. Maka akan lahir dari turunan-turunan itu adalah Qur'annya fasih, bisa juga haditsnya, tapi akhlaknya tidak baik. Naudzubillahi min dalik. Itu sudah diisyarahkan oleh Nabi Muhammad SAW. Maka dengan saringan-saringan ulama-ulama dalam perspektif thariqah, gitu Kak, mudah-mudahan kadang-kadang, tapi caranya bagaimana supaya kita tidak terjadi sesuatu pada kita. Caranya tatkala kita sudah merenung, tatkala dzikir sudah masuk ke hati kita, la ilaha, hidupkan. Aku salah begini, aku enggak begini, set begitu. Lalu masuk kekuatan dzikir pada ruhnya. Lalu tadzakkaru, ingatlah Allah. Tapi ingat Allah jangan didiplomasikan. Tadzakkaru, ingat Allah dengan sebenar-benarnya dengan ruh dan jiwa, maka faizahum mubsirun. Waktu itu juga kamu akan mengetahui kesalahan kamu. Kesalahan kamu itu maksudnya ke abdi sadaya gitu. Lain berarti untuk bapak-bapak, ibu-ibu, untuk abdi sadayana gitu. Tadzakkaru faizahum mubsirun, waktu itu juga kan kita tahu. Gitu. Apa yang kita lihat? Misal ini dalam istilah suluk gitu. Dan apalagi kadang-kadang sokolbanu akal-akalan. Apain kalau sudah apa yang dikatakan Bapak seperti tadi hadiah, summa ila arwahi ahli silsilatil qadiriyati wa naqsabandiyah wa jami'i ahli turuk
khususon ila hadratir ruhi Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Zailani ataupun Al-Zilani, boleh, dua-duanya boleh. Al-Zilani boleh, Al-Zailani boleh. Lalu Bapak spontan, qaddasallahu sirrahu. Ini muridin yang mau suluk. Qaddasallahu sirrahu, qaddasa semoga menyucikan. Saha Allahu Gusti Allah sirrahu kepada rahasia dia. Rahasia beliau, rahasia para wali Allah yang Allah sempurnakan, yang Allah bimbing, yang Allah tingkatkan derajatnya. Tapi yang namanya makhluk tetap disempurnakan karena padol Allah, bukan karena hebatnya manusia, bukan karena sempurnanya manusia, tapi manusia disempurnakan itu karena padol Allah. Maka sang murid paham, sang salik paham. Ya Allah, mudah-mudahan diraksa. Jadi ikut ingin menutupi Bapak kekurangan para masyaihnya, kekurangan para murabinya, bukan ingin membuka. Kalau ingin membuka berarti Bapak menghukumi makhluk ingin seperti pada Tuhan, tidak akan menemukan, Pak. Tidak akan menemukan. Bapak ingin melihat manusia yang sempurna, tapi menurut logika akal Bapak tidak akan. Maka Bapak setelah melihat bahwa itu baik sholatnya, baik misalnya dikirnya, sholawatnya, lalu Bapak husnudon billah mengatakan kepada Allah, dasar disampurnakan ku Allah. Itulah. Maka Bapak itu sedang berinteraksi kepada Allah dan menyandar kepada Allah, maka Allah lah akan menyempurnakan syekhnya Bapak, dan termasuk karomah yang Allah kasihkan itu ke Bapak berlaku. Maka Bapak mengikuti wali Allah itu disempurnakan oleh Allah. Disempurnakan oleh Allah. Tatkala Bapak mengikuti biimani, binuri, ikut dengan imannya, ikut dengan nurnya, maka walaupun Bapak sudah ditinggal oleh Syekh Sultan 2000 tahun, 1000 tahun, tetap karomahnya tidak akan putus. Menurut kitab atau apa Majmu'atur Rasail. Jadi tidak tutup. Tatkala orang memandangnya dengan dengan iman, dengan ilmu, dengan ruh, terus la ilaha illallah. Nah, itu maka mudah-mudahan. Tapi tatkala yang diikutinya tidak melenceng dalam syariat juga. Tapi kalau melenceng dalam syariat boleh pindah guru, boleh. Kalau kelihatannya sudah diingatkan oleh misalnya berapa bulan tidak puasa, Ramadan dalam berapa tahun yang kita lihat tidak puasa. Tapi bukan hanya untuk tajribah, satu pengalaman. Bapak itu berkali-kali melihat tidak sholat, melihat tidak puasa, melihat melanggar syariat. Ya udah, jangan diikuti. Nanti sesat Bapak, akan disesatkan. Maka mengikutinya dengan syariat, thariqat, hakikat, ma'rifat. Tatkala Bapak dengan iman bahwa yang menyempurnakan adalah zat mutlak yang maha sempurna, Allah Subhanahu wa taala, maka Bapak pun akan mendapatkan faidur rahmaniyah, yaitu limpahan barokah yang Allah barokahkan kepada Syekh Sultan, yang Allah barokahkan kepada Syekh Ahmad Sohibul Fatahul Arifin. Padahal Bapak juga sudah digabungkan sohib tahun, Bapak pun bersama mereka. Dalam arti karunia Allah, bukan arti dalam kapasitas memaksakan dengan kita hebat seperti beliau-beliau yang Allah sempurnakan secara syariat, bukan, tapi dengan karunia Allah. Maka subhana man satara, kalau kata Ibnu Athaillah, maha suci Allah yang menyembunyikan wali-wali Allah. Wali-wali Allah, pengikut wali Allah dijadikan wali-wali Allah, padahal dia tidak merasa sebagai apa dan sebagai apa, dan Allah sembunyikan di hadapan halayak umat, tapi dia hakikatnya pilihan Allah. Kumargi itu adalah kasih sayang Allah untuk membela, untuk menyelamatkan dia dari fitnah, dari apa. Mudah-mudahan orang diselamatkan, amin. Seta la ilaha eta panginten kahijina gitu panginten. Banyak orang seperti di daerah-daerah sebelah ataupun di mana saja, tapi menanya tentang thariqah, ini jawab benar karena tahu. Ada pertanyaan yang bersifat menuntut pembenaran, ada pertanyaan yang benar-benar ingin benar, itu paham.
ingin benar, tapi ada pertanyaan yang akan menghantarkan untuk memukul orang. Ada pertanyaan 3 macam, bisa 4 macam. Maka sang arif billah akan menjawab begini. Tetap sang arif billah akan tidak to the point. Karena apa? Karena itu menyangkut dengan akhlak manusia yang bersifat makhluk sosial. Nantinya si ini bertanya begini, si ini bertanya begini. Tatkala begini, itulah dibawanya oleh lautan makrifat oleh beliau. Tatkala dia menjelaskannya, wah kesana kemari, itulah harus paham bahwa dia sedang memesrai semua muridin dan muridatnya. Bukan menghantam, bukan. Tapi tujuannya untuk menjelaskan. Mudah-mudahan orang tetap dicana kumarantena. Amin. Hakikatna mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dihaturkeun fadl sareng rahmatnya. Agak sulit ini dicernakan, tidak seperti A dan B. 2 dan 2 4 kan mudah. 3 dan 3 4 karena ini sir rasa. Lalu Syekh Wahab Abasyaroni dan kebanyakan ulama-ulama sufi berbicara waqalu dan berkalam hamba-hamba Allah yang sufi, yang a'rafu billah, sangat marifat kepada Allah, yaitu ulama-ulama thariqah, ulama-ulama sufi yang biasa dipanggil kadang-kadang ahlullah, kadang-kadang dipanggil ahlus sufi dan sebagainya. Maka dia berbicara, inna dzikra mansurul wilayati. Ini artikan ya. Sesungguhnya dikir itu mansurul wilayati, yaitu bisluhitna kawalian. Jadi tatkala Bapak memohon dengan hati datang ingin ijazah, ingin mendapatkan kalimah tauhid, kalimah agungnya, disertai dengan ingin mentauhidkan Allah dengan sejujur-jujurnya, walaupun memang keberadaan kita sangat lemah, kurang dalam arti banyak lupa, banyak hilap, tapi hati yang dalamnya hadir benar. Aku ini merasakan hamba yang benar-benar ingin menghadapkan diri kepada Allah yang sebenar-benarnya, tapi dengan penuh merasa dosa. Lalu Bapak berusaha datang, suruh Imam Maliki mayati, datang terus, datang, walayuta, tidak didatangkan, karena ini kebutuhanku seorang hamba, karena ini kebutuhanku. Kalau aku tidak ditolong dia, siapa yang menolongku? Apalagi nanti di hari di yaumal hisab, hari perhitungan, hari yang abadi, kekal selama-lamanya. Sedangkan aku hidup di alam dunia ini hanya sementara, 40, 50, 70 sudah banyak. Dan kenyataan fakta hidupku banyak lupa dibanding ingat, banyak maksiat dibanding taat. Ya Allah, aku ini ingin. Jadi lahir dari hati sendiri, masuk ingin menuju menghadap kepada Allah, maka dihukumi inna dzikra mansurul wilayati. Sesungguhnya dzikir itu adalah bisluit, sertifikat kewalian. Tapi bukan berarti harus ngaku. Setiap orang kalau sudah belajar dzikir, bukan ini yang harus diaku. Ini mah untuk ditenggelamkan rasa roja kepada Allah. Nah, untuk kita supaya kita tidak terpeleset. Jadi roja berharap dengan pada Allah, mudah-mudahan orang kenging pangraksa, kenging kadeudeung Allah anu secara abadi na, da kadeudeung Allah ge anu secara dohir ayeuna urang, ku Allah diaturkeun urang. Dugi ka emam eut na sadayana ka nyaah Allah, yuswa dugi ka langit ieu ka nyaah Allah. Ieu ka nyaah Allah tatkala Bapa dikir dongkap ka Allah, ger dipasihkeun bisluhit kawalian. Tapi tetap ulah ngarasa urang muncul ngaku jadi wali. Lamun boga rasa Bapak karek dikir 1 tahun 2 tahun 3 tahun jeung sabaraha tahun ge boga perasaan diri urang jadi wali, maka dibuka dina Ihya'u Ulumiddin. Nah, saha wae anu ngaku wali padahal dirina kebanyakan palsu, maka dikhawatirkan dia berakhir dalam su'ul khotimah. Naudzubillahi min. Nah, jadi teu aya ngaku mah teu aya teu kenging. Ngan ieu mah pidauhan dina tarbiyah, dina taklim. Sabenerna mah nu diajar dikir marek nu bodoh nu pinten ge tatkala bener eling aku. Dina nikmati. Eta teh pangluhur-luhurna karunia Allah nu diaturkeun ka hambanya ka cinta Allah.
ari wali teh naon atura ari wali teh naon karunia anu tak terhingga nyaeta kanyaa kacinta Allah dihaturkeun ka eta hamba gitu seurang kesana lalu dikesankan hiberlah beginilah teu nuraku bedillah teu nuraku bedoglah nembus bumi eta mah panglalajo Allah di kajalma-jalma anu sedang menuju Allah pemandangan-pemandangan dalam hidup rest area lamun urang gaduh tujuan ka Jakarta ulah jadi tujuan eta mah tujuan nama tetep ilahi anta maksudi waridhoka maulubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka la ilaha illallah. Sabab lamun pribados ieu saguluyurna nerangkeun jadi wali bageus angkeun bisi pede we pugu pabeja-beja ngaraku wali iwan geureuh ku batur dianggap singkeng ngalamun hakikatna teh ieu disyukuri memang syukuran ka Allah mudah-mudahan kan maknya kan urang teh geus puguh urang teh ada diri urang mah sadar da loba kere bohong dibanding jujur kan loba poho dibanding eling mata naon ngaku-ngaku nu bahan sanes aku keuneun ngan ari panghaturan Allah ngalangkungan para rasul Allah para ulama geuning kitu eta mah saha nu alim dihaturanan kitu ngan ulah ari di aku mah mudah-mudahan jadi atuh bapak jaroh ka Wali Songo bapak jaroh ka Pabijan bapak jaroh ka Cirebon ge lamun ieu sakumaha ieu nyapantos we da eta frekuensina meureun tah ieu jarah hakiki mata keun jaroh bapak uninga geus uningan lalakun kieu jadi maka uluk salam lagi sok ditamihan assalamualaikum ya ahla la ilaha illallah jadi nyambung memang keur narik ba'duha ba'don teh lain nu duhir wae ti alam barjah pun juga sedang menarik ruh ataupun mentransfer ruhul kudus kepada orang yang sedang berproses. Maka jarahna teh di samping tadi kita jaroh kasadana para nabi tadi teh jaroh di dieu teh nu tawasul teh jaroh ku bapa di Patihan. Insyaallah da binih nama eta sami kitu. La ilaha illallah. Secara dohir udah geletak eta ge sae ka bina-bina. Jadi duanan. Ngan bapa jaroh ke setiap wali Allah oke. Jadi substansina kada hilap. Terus kagungan bapa dikir jahar dikir hopi aktif. Jadi kaya-kaya. Aranjeuna minuhan gitu mudah-mudahan kitu we bahasa mah padahal hakikatna mah sadayana ge Allah minuhan tah bapa teh disambung-sambungkeun sareng itu ngarah naon ngarah babarengan di dunia babarengan di akhirat Rabbi fanfa'na bi barakatihi wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani eta sadayana kalimahna tetap la ilaha illallah dan kemahku incu bapakku cicit bapak yen bapak teh bakal disebat ahlu thariqah amin lah bapak teh bakal disebat ahlullah amin jadi bakal melahirkan doa deui jeung setiap nu hadiah wa ila arwahi jami ahli turuk lain ari ngaku mah urang sadayana ngan syukur ka Allah ieu bapak teh nu hadiah ti berbagai penjuru bumi make wa ila arwahi jami ahli turuk ada bapak oge berhak mendapatkan upeti ti jalmi nu hadiah karena Allah aya bagian di samping muslimin muslimat jadi dua paket hanya itu ikhwan wal akhwat thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah thariqah wa jami ahli turuk jeung ti sadayana ahli thariqah aya wa jami ahli turuk alhamdulillah eta maka pidauh Wahab al-Saroni aya malsumun minallahi lil abdi bil wilayati gitu teu kagok ieu nu nerangkeun tegasna memang peresmian oge ti Allah memparinkeun lil abdi pikeun hamba bil wilayati kana kedudukan wali karena kedudukan menjadi wali kama rasimi mulukid dunya seperti Allah seperti
memberikannya, meresmikannya, muluki dunia, para raja-raja dunia, bil wadhaifi, ku pirang-pirang tugas bapak sabada diajar tariqah qadiriyawan sabandia khususna dipasihan ku Syekh Mursyid sok amalkeun ieu tugas yang bapak sebagai hamba keur ngabuktikeun bapak dibere pada melan eta nikmati pada melan naon hotamanana manakibanana mudah-mudahan istiqomah sadayana amin. Nah eta oge anu dipasihan bisliwit dina secara kepemerintahan di kerajaan ataupun di republik ya itulah dipasihan tugas-tugas Anda sebagai menteri tugasnya ini, sebagai ini tugasnya ini itu. Nah, kita lamun dimisilkeun ka naon kana aturan negara gitu. Naon eta bangke dimisilkeun kadinya kamarosimi muluki ad-dunya bil wadhaifi. Sanyanyana diteraskeun nyakeun walillahil masalul a'la, perumpamaan anu luhur kang Allah anu teu aya tanding. Paman wukipo lidawami dikrillah sajalma anu dipasihan taufik ditaufikan kange dawamna dikir ka Allah, teras dikir ka Allah, dikrullah taala. Nyaeta utia almarsuma. Pakod di dieuna ngagekodkan, dikodkan harap tahqiq. Utia fi'il mudhari ngan dinaonkeun, dimajhulkeun. Utia pakod utia yakin temen diberi. Pakod utia al marsuma nilai bisluitna tadi atawa peresmian mangga eta bahasa-bahasa nu tanya. Jadi pakod utia al marsuma ngan tetep kade ulah lin ngaku ieu mah keur nerangkeun kitab. Pakod utia al marsuma bi annahu karna sanyanyana naon anu dikir ka Allah teh anu dikir bi annahu karna nyanyana anu zikir ka Allah teh naon waliyullahi azza wa jalla. Aya bukuna aya seratanana milih nyangking ngarang waliyullahi azza wa jalla. Mudah-mudahan Pak Haji jadi sukses dunia akhirat mudah-mudahan. Lain kursa edel-edel barokah lamun rek naroskeun barokah dikir sadayana asal ikhlasna sadayana mudah-mudahan lain ku hiji dua. Jadi henteu dibebenyokeun ku nanti di gedung di surga kan udah Anda ini kekasih Allah ari ngaran kekasih nu cinta jeung nu mika cinta beak naon-naon saeusina dibikeun. Maka lamun nanyakeun ieu kumaha naon teh lah hasiat dikir teh di dunia lamun sur ulama-ulama sufi Pidaus Sultan rek kumaha nerangkeunana lamun ieu dikir dibikeun di dunia secara dohir ganjaran di dunia lamun kawadahan ku dunia gitu mudah-mudahan we walaupun tebih urangnya ieu mah lakonekeun kan eta kabingan ku Allah dihaturkeun mangrupi abadi namina keabadian. Maka la ilaha illallah pajengan mimpin dikir bapak-bapak dikir sadayana husuk dihaturkeun ganjaranana anu secara saumumna kumaha padilahna ieu beak mal kawadahan ku satu kalimat. Maka nikmati integritasna kokohkeun kuatkeun teras yen ieu luar biasa. Mudah-mudahan jadi ampunan urang. Amin. Jadi kenging ampunan ti Allah, jadi ridho, jadi rahmat Allah. Kadinya we urang maralina semakin cinta ka Allah. Tatkala Allah ngadugikeun ngalangkungan hambana kieu. Kalau mun surti dia faqad utiya al marsum bi annahu waliyullah azza wa jalla. Nah gitu. Jadi bisi bapak anu ngaku-ngaku ini waliullah ieu seseorang kuring geus berapa puluh tahun ieu entong bapak ge wali Allah asal ikhlas dikirna gitu lah ari cik bahasa eta teu kudu kot make bengkok sieun mah itu entos kari cicing amalkeun amankeun lestarikeun la ilaha illallah gitu keun da ieu mah teu dedegler dari ngajak ngaku ieu ngajak syukur ka Gusti Allah gitu. Yen panghaturan ti Allah luar biasa dahsyatna ka jalmi anu eling ka Allah mata pantes pidawu Allah wadzakirinallaha katsira wadzakirat a'adallahu lahum maghfiratan wa ajron adima. Luas kan bahasa ajron adima. Tos eta saterasna ngadawuh deui panginten Bapa
Ari siang sareng wengi tah ieu mah tajribahnya pengalaman secara syariat dalam thariqat nya syariat dalam thariqat. Kumaha ari siang sareng wengi sami wae ari dina hakikat nama ngan secara syariat dina thariqat nu dikir wengi sareng anu siang sur dina syariat dalam thariqat nya urang nilaina aya bentenna wengi sareng siang. Ari secara hakikat mah sami wae. Mung pimi bade bapak meneliti nyiasati gitu cara. Urang jaroh ka anu aya wengi eta saya oge. Sabab menurut para ulama di dieu wa ajma'u annal fatha fil laili aqrabu minhu bin nahari gitu. Sareng para sepakat para ulama sufi, ulama thariqah tapi syariat dina thariqah nyareat ya nyareat kan syariat aya syariat dina thariqah gitu kan suruh mama anu di eta aya syariat dina syariat aya syariat nyareat dina thariqah nyareat dina hakikat nyareat dina makrifat eta upaya tah itulah murid gitu. Murid anu nyareat dina syariat dijalankeun sakumaha pidauh para ulama tirituna ti Kangjeng Nabi ti Rasul nyareat dina thariqat dijalankeun nyareat ditaliti diselidiki tuluy diihtiyat eta teh nyareat keneh na thariqat hoyong ngiring nuturkeun para kakasih Gusti nyareat dina thariqat nyareat dina hakikat karya-karya ulama hakikat dina hakikat nanti kieu yang salamet urang berhakikat nyareat dina hakikat hirupna makrifat hate Bapa eta Bapak we sareng gaduhna anu ku Allah da geus karasa ku Bapa karampa tah di dinya rasa eta wasilah nyareat syariatna nyareat thariqatna nyareat hakikatna nyareat ma'rifat insyaallah salamet da sakumaha pidauh Allah kan fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun diimplementasikeun ku Bapa nyareat nyareat tanya tuluy ngiring tuluy menuju hakikatna nu nepikeun beda mung anjeunna nyalira Allah Subhanahu wa taala. Jadi saur para ulama di dieu parantos sepakat nyaeta ala annal fatha fil laili sanyanyana kana yen putuh dina waktu malam dina waktu peng aqrabu leuwih cepat leuwih deukeut minhu bin nahari. Ti eta jalma anu bade kumereb ka Allah teh leuwih cepat malam daripada siang. Alhamdulillah ya mudah-mudahan ya kalebetana pidauh Allah pidauh para ulama nu ieu wangi siang ge sae tetap sae eta mah teu sae secara ieu ngan ieu mah secara sebagian di antara sebagian anu kapenak tajribah para ulama. Tapi ternyata abdi teh dah hoyong wengi tapi abdi mah kerjaan wengi kitu ieu wengi tah eta mah niatna wengi hoyong wengi tapi keadaan situasi tapi itu mah ta'alluqna kana niat. Bapak ajengan misalnya hoyong mau ngabuka wengi tapi kayana benar. Dak kondisi wengi ngawulang teh itu ieu teh tapi siang tetap eta ta'alluq kana niat. Niatul mukmini khairu min amalihi. Jadi niatna jalma nu mukmin sejati anu benar-benar dina ruhna benar-benar karena niat misalnya eta mah anger we dihukuman. Lebih bagus daripada amalnya. Berarti ta'alluq malamnya pun juga tetap dikasihkan karena niatul mukmini khairu min amalihi. Mudah-mudahan ta'alluq. Jadi lamun cik bahasa berbagai disiplin ilmu nama tetap aya kondisional. Situasi anu mengkondisikan keadaan urang teh kumaha. Tapi urang ta'alluq kana niat kieu eta kamulyaan nu ku Allah diaturkeun. Mudah-mudahan sakitu panginten. Nya nu kadua man lam yahsul lahu minad dikri halun sajalma nu teu hasil lahu ka eta man ka eta jalma minad dikri tina dikir halun kondisi naon kondisi halun hal kondisi rasa tasrifal pamolahna Allah dina hate teu karasa urang teh can hasil ieu dina dikir teh yen keur dikir teh can ngarasa yen urang ieu teh dihirupkeun yen urang ieu diusikeun dimalikeun bahkan dibere dikir teh can karasa yen ieu teh pamolah Allah misal can karasa
dari sayana dikir kan begitu dikir teh ruh jeung pikirna teh ngahiji bari sia ngembara ke alam boga rasa diri urang teh ieu teh ketikanya aku Allah dikunjung nu sejen misilna teh lain ngagorengkeun ka nu sejen misilna keur diri urang najang keur dimaksiatkeun keur digitukeun urang teh ayeuna nuju didikirkeun ieu sadayana teh kaluar tina pamolah Allah sagala-galana tah aya dina urang nuju la ilaha illallah. Wah itu luar biasa dikirnya. Itulah hakikat dikir yang sebenarnya merasa hasil ruh jiwa ngarasa yen urang ieu teh dikiekeun dikitukeun teh rasa ti Allah gitu pangintennya. Wa hudurun ma'allah jeung hadir salirana eksistensi akbariyah rohmaniyah rasa kitu rasa kieu teh pamolah Allah hudur hadir perasaan. Nah, lamun teu acan hasil nu eta wa hudurun ma'allah jeung can hadir hate sarta Allah palaisa lahu qatul majlisi. Maka teu aya lahu ka eta jalmi teh nyaon qatul majlisi dina hartos ieu mah qatul teh dugi lah. Dugi padahal putusnya qatul. Dugi kana kedudukan anu calik di eta majlis. Anu calik di eta situasi, di eta kondisi. Li anna ma lam yahdur faka'annahu lam yadkur. Karena sanyanyana anu teu acan rasa hadir aktivitas pamolah Allah dina dirina paka'annahu maka kaya hu kaeta man teh lam yadkur teu acan dikir anu sabenerna namanya dikir karek diucapkeun tapi eta geus sae luar biasa. Tujuan eta mah tujuan mudah-mudahan dugi ka dinya amin. Boga rasa diri urang teh hadirna Allah anu maha nyiptakeun nu maha gaduh. Karena teu kaluar urang gerak jeung calikna ge dina katantuan Allah mudah-mudahan. Maka sursa sultan aulia mah Allahu hadiri, Allahu nadiri, Allahu syahidun alayya. Tah dugi kadinya mudah-mudahan eta jalmi marifat. Ari ayeuna tos marifat insyaallah Allah tos ngaturkeun marifat asma sementara. Da uninga kan diucapkeun ku Bapa teh Allah. Jenengan anu maha gaduh kan Allah teh la ilaha illallah. Jenengan anu maha ngelangtukeun, jenengan anu maha eta Bapa tos diaturanan. Ngan biasana merembet ka dituna keur dalin aku keun eta mah ngan rasa kitu ka dituna teras. Insyaallah. Engke ka dituna diaturkeun marifat sifat. Ka dituna mah diaturkeun naon nu bilakaipin waqti sorin. Anu lain ku cara jeung jarak eta mah ma'rifat dat. Anu kursa batas Bapa rasa Bapa. Dibukakeun ku Allah ka zat anu maha sampurna anu maha agung maha indah maha sagala-galana moal bisa nyaritakeun teori jeung kata-kata anu lain-lain rasa we nu teu pisah ti anjeunna nu gaduh bener. Nah gitu hakikatna eta mah da sabab dat anu maha sampurna mana mungkin bisa diberikan ku kata-kata urang paling ge kata-kata mah kur pidairatul lisan wal akli keur daerah lisan jeung akal saeutik sakieu tapi rasa anu di jerona akur mah aya nilai gerakna ma'rifat akal paham sama. Maka bikasbil hujbi an aini wa rab'il baini min baini wa tamsil kaifi wal aini binuril wajhi ya Allah. Tos la ilaha illallah. Nah sakitu mudah-mudahan we ieu mah ala kadarna. Mudah-mudahan sing jadi doa ka abi, doa ka bapa ajengan-ajengan bapak-bapak Ikhwan Ahwat sadayana ibu sadayana. Mugi Allah ngahaturkeun pitulungna, barokahna, ampunanana, ridona, sareng rahmatna. Wasilah urang ikhtiar, hakikatna Allah ngawidian ka urang kana lisan urang la ilaha. Mudah-mudahan Allah teras maparinkeun ngokohkeun dina qalbun urang jadi ingetan urang di mana-mana. Kalayan mudah-mudahan sing tembus kana si rasa urang sehingga urang muncul rumasa dipikanya ku Allah, rumasa diatur ku Allah, rumasa dipikadeudeuh ku Allah. Akhirnya musyahadah. Amin. Musyahadah dugi karena merasakan urang. Henteu ngabalieur ti dat anjeunna nu maha gaduh sagala-galana. Kirang langkung hapunten kasuhun urang sholawat we ti wangsulan. Mudah-mudahan sholawat anu janten wasilatum bainana wa bainallah buktosna habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu. Mudah-mudahan urang diangkeun umat mantena anu mutabaah ka mantena anu dohir sareng batina. Shallu ala nabi.